Nomor kahiji urusan anak urang jeung Allah. Ya ayyuhalladzina amanu wahai para mukminin wahai para mukminat kunu qawamina sing araya ranjeun kabeh teh eta qawamina anu pohara pisan maneh ajeg pohara pisan maneh netepan pohara pisan maneh teh istiqomah lurus lillahi karena Allah. Oh inina lillah. Eta ku bahasa kitu teh, ku bahasa kitu. Dijelaskeun di dina bihuquqihi laksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Cek ngomong urang nama wallahu alamu bimuradi wahai manusia nu iman rek lalaki rek awewe sing ajeg maneh ngalaksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa taala posisi anjeun di mana bae lillahi ta'ala. Ayat ieu masih nyaritakeun tentang nikmat ti Gusti nu kamari nikmat eta aya dua hiji nikmat zahir kadua nikmat batin. Nikmat zahir ieu adalah nikmat yang jasad dahar minum sare pake neuleung ngadenge dibentukeun ku syariat daharna sesuaikeun jeung syariat dedeulean sesuaikeun jeung syariat dedengean sesuaikeun jeung syariat bersihan melalui pembersihan syariat ialah lamun teh mah tuh tina hadas kudu wudu hadas leutik wudu mun aya cai mun teu aya tayamum mun hadas gede atuh junub da ieulah dibentukeun make hukum syariat. Mentak mun teu ngaji teu nyaho cara bebersih aja. Geus dikitabkeun ku ulama lantaran urang mah jauh ka Kangjeng Nabi teh. Sebab nu deukeut ka Kangjeng Nabi mah atuh sahabat langsung ningali praktek ibadah zahirna ka Kangjeng Nabi. Sahabat karana tas Kangjeng Nabi teu aya masa sahabat aya ge tabiin atuh haneut keneh tama teu kudu make kitab langsung nanyakeun bae ka sahabat kumaha kieu nyana ngajawab lagi Kangjeng Rasul waktu anu Kangjeng Rasul waktu anu kieu Kangjeng Rasul jawabanana tepat maot para sahabat tinggal tabiin nyaritakeun cak sahabat anu ge kieu cak sahabat anu ge kieu cak aya kitab. Andai katangan didinya berpikir, wah iya bahaya lamun datang ke 1000 tahun yang akan datang. Waduh, berenang mun teu dikitabkeun kumaha urang Cikupa. Waduh, acak-acakan dikitabkeun diacak-acakan. Kumaha urang Belaraja, kumaha urang Jakarta. Nah, ulama berpikir ke depan. Wah, luar biasa datang ke kiamat boga pemikiran ulama. Ya. Kurang kuarima ijtihad. Yuk. Mulai di Imam Hanafi, Imam Maliki ngaijtihad, kemudian Imam Syafi'i, kemudian Imam Ahmad bin Hambal. Nah, inilah anu mudawan, anu diakui bener opat sepanjang masa sampai kiamat. Jumlah keseluruhannya 10, nu genep guer mudawan. Opatnya terus diakui geus. Terus patok. Geus wal aya nu leulewihan tidinya. Terus saya datang ke adem ayem make ulama urang mah tinggal ngabongkaran kitab bae cik coba wudu bongkar pasal wudu bab wudu cik coba salat bongkar bab salat cik puasa bongkar bab puasa cik coba zakat bongkar bab zakat teu kudu hararese tinggal ngalaksanakeun doang ngeunaheun jasa ieu urang mah adapun nu sejen-sejena kadina bakal alalakur dengan memakai kias nu mantak Quran, hadis, ijma jeung kias parabotna sakitu. Andai kata anu can tertulis, kiaskeun kadinya. Nu kaesean nu kasulitan ulah sok hese. Ulah sok hese. Tah nu mantak urang mah ngeunaheun jasa kuari tinggal nanyakeun bae. Tah anu ngararaji dengekeun pake nu teu ngaji, engke aya masalah tanyakeun ka nu ngaji. Begitu ditanyakan kanu ngaji pohoan, nanyakeun kanu teu pohoan begitu bae. Ya urang ngaji bae mun anu nanyakeun mah teu tetep bae. Otak urang mah teu sasenti aja.
Tuh gitu tas syariat. Tah, wali pembersihan batin rohani aya pakarna, aya dokterna. Kurang mun nyeri ceuli dibawa ka kiai, kiaina kiai tukang magahan ngaji atau paling ge ditiup ku kiai. Balik tadi itu tambah peng. Atuh lain ahlina jigana. Atuh nyeri ceuli maka itu ka dokter, ka itu ka dikorek-korek di THT. Geus kitu. Tapi lamun kieu bae ieu kunaon nya jero hate teh ieu teh hasud bae tah moal bisa ka dokter tah mah. Pagi Pak, pagi. Kenapa? Ini saya penyakit apa? Batin. Oh kenapa ya? Nanti saya ini dulu katanya nih. Saya periksa dulu benar. Darahnya bagus ini. Ini hasud. Apa? Hasud penyakit itu mah susah. Yang itu mah bukan ke sini. Kemana? Ke bengkel motor sono. Lain jurusan. Atuh bengkel ge motor, mobil, sepeda, aya bengkel. Nah ieu mah hasud mah kuduna ka kiai datangna. Waalaikumsalam. Di mana sia Cikupa? Naon ya? Berobat kula kiai. Berobat naon tuh? Aita yang beli motor jadi resep kana dunia kula ieu teh cager-cager. Baru dia boga duitna. Aya 10 juta mah. Diinjem bola bae ya kiai dek beli mobil. Kurang Cikupa tolol. Aing dek berobat margana lebih parah kiai. Goblok tak kiai. Aduh, tak eta can bisa tak kiai jadi dokter kan bisa kos kitu. Encan lain dokter mah kos kitu mah. Santai habak. Kiai kos kitu mah. Waalaikumsalam. Anja. Kula ieu ngridit kiai. Ayo. Aja teu kabayar. Geser ka kiai. Sugan kiai narima. Ima kiai berpusing. Aja ngeridit naon motor. Kiai mah mobil. Atuh ieu mah leuwih jero ieu mah kiai. Leuwih jero ieu mah kiai. Tah ieu kiai bangpak ieu mah kos kieu. Lain jageurkeun jelema ieu. Tah eta kos kitu teh ambalayah kiai nu kos kitu guari. Lain jageurkeun umat gajeroan. Berarti can jadi dokter ieu mah. Can jadi dokter keuneun da mah. Sama maning diajak kiai kita sama-sama yuk ke dokter yuk. Ajak habek kieu kos kitu ieu. Can beres tah teu sadar tah si kiai ge cak nya ngridit teh halal pugu panyakit eta. Tah ieu lah. Lamun teu mah. Waalaikumsalam. Kunaon enan sih ka dieu bangun puyang amat kadeulna sia. Ieu kula ngawarung, aya warung anyar rame kula bergat beta kiai jadi hasud. Hasud da kula ieu kiai ieu mah lain teu teu kumaha teu. Henteu ieu mah ngan kula mah pangnyageurkeun teh hasil kula supaya nemah jasa kula atuh kula nyana-nyana yang supaya no jasa masjid rejeung kiai. Aing sabuat kiai. Aing jadi kiai geus kebal. Magaan ngaji saya tikan bae itu nu anyar lobaan tuh. Aing geureug kurang nyangan tukang telu bayu. Saya terjadi teh kos kitu teh eta. Tah ieu ambalaya tah jadi berarti kakarake boga dokter wudu doang nyana. Jadi dokterna dokter zahir doang. Nyaritakeun rukun wudu mah tapis, nyaritakeun rukun salat mah tapis. Ketika nyaritakeun penyakit-penyakit batin, orenganan nyana geus kronis. Beres gitu. Kapan lamun ke zaman Syekh Asnawi mah zaman Syekh Asnawi. Assalamualaikum. Encana naon geus kanyaon ku Syekh Asnawi mapan. Geus kanyahoan mantap kurang di zarahan ge teh Syekh Asnawi caringin teh geus kanyahoan. Sia ulah kitu bae. Hasud bae digunakeun sia. Berakas sia. Ku dicarekan kitu bae ge leuleus jelema teh. Tah eta dokter batin mah henteu kudu urang ngomong ge geus kanyahoan bae. Waalaikumsalam. Aya kawin nya sia nya. Kawin apa kok kitu. Jangan ge ngomong. Geus kanyawan ku kiai ya, geus aing kawin gajeun ku kumaha ge. Waalaikumsalam. Pamajikan kos kitu. Geus kandung habak je, kabeneran ya. Nyahoon kiai aing hayang nyandung. Ah, ieu sok nama ieu kiai aing ka karek ieu. Bila perlu dibere ku aing kiai na kena nyandung habak ya. Berjamaah eta kos kitu teh ngaranna kiai batin. Jadi urang teh tenang kadinya. Set. Atuh hese jeung kiai batin malantaran nyana selalu muntayang ka Allah tekadna hubul kholqi resep ka makhluk li izharil haqqi
Hubul khalqi wal mailu ilaihim. Kitu li irsyadil khalqi nuduhkeun manusia. Wa ib'anihim anil wasawis ngajauhkeun tina panyakit-panyakit was-was jeung ragu-ragu dina masalah ibadah, dina muamalah, dina segala rupa. Nyana teh geus dibere ku Gusti Allah. Geus jelema asal geus datang bae ka nyana can ngobrol can naon geus tenang. Eta ahli batin. Urang datang ka dinya, "Waalaikumsalam, urang jara ka Kiai, ayo." Aing tebet-tebet bener aya hati. Yuk urang ka ditu. Ayo bareng sa mobil. Waalaikum. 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 Ceng, ai Kiai na aya. Aya, keur nonton bola. Hei, aing bae ge ninggalkeun nonton bola cek nyana. Kuriweuh ieu eta datang ka dieu jeung Kiai ke nonton bola goblok teh Kiai. Datang tapi digerokeun ge. Ya sia alhamdulillah. Kumaha cara ge? Alhamdulillah. Diuk. Maringan di tengah ieu mah yeuh teh Kiai teh. Ieu kagok ieu leuleub Brazil ye. Kiai tolol teh Kiai. Goblok teman Kiai kos. Rantai abang Kiai kos. Dek tenang kumaha batin urang lantaran sarua. Nyaritakeun hutang Kiai leuwih leleb. Nyaritakeun kredit Kiai leuwih jero. Nyaritakeun urusan hayang katenangan ja Kiai lagi keur nonton bola goblok ieu mah ye. Teu karasa ku Kiai, ari ku batur hayang di Kiai-kiai, lain ku Allah di Kiaikeun teh hayang ku jelema. Asal teu disebut Kiai we marah. Deka mana mang goblok Kiai kitu. Mamang segala naon tah sarua jeung tukang toge. Mang ka dieu mang. Kiai ke naon ka aing kadanan ku mama atuh. Eta tah ku jelema yang di Kiai orangan cak Allah mah sia teh lain Kiai ku yai sia mah. Tah eta teh batin tah nu kos kitu baheula mah teh urang ka abuya dimyat teh kudu menang nasehat nah datang ka dinya neuleuh geus sieun. Neuleuh teh geus sieun. Boro-boro da naon aing teh salaman ditarima tante ya. Tah salaman bae asana aing mau ditarima. Geus aing mau salaman. Urang beusi teh ditarima. Emang kulang itu aing pamabokan. Geus sieun ti heula. Gesian dia lah, musmal aing mah kek aing ditireun heula mabokna kakarak zarah ka ditu. Can naon geus kana sehatan. Da heula keur zaman anu emang kumaha gitu dijauh keneh. Jelema salaman, puang RP ditampilin. Cak nu ditu kan asal aing katampiling ye. Asal aing katampiling ye. Tah eta anu eta masyaallah. Jelema ngabaris jeung salaman almarhum anu gentur. Eta kok kitu pagawean henteu mah henteu bae. Asal jelema tah. Ngan eta ditampiling teh sugih. Sugih ditampiling teh sugih bener pas ditampiling ku anu teh jadi sugih aja jelema harayang ditampiling ka dinya tah. Assalamualaikum minta tampiling ang. Ageuri we goblok. Kunaon jadi kieu jelema. Teu nyaon ang anu ditampiling teh oranganan tukang cangkaleng nya teh ari ngaleteranana sok salah bae. Sok dikitukeun tah. Sokset di salater teh dicoceng saeutik entar ditampilin ku ang nyahoeun tah ang nya tukang cangkaleng ngaleterna teu beres. Lamun Cikupang mah beas lah. Tapi nu geer we. Oh, cek nya berarti aing salah ieu ngaleteran. Nu rapi ku ari ngaleteran rapi. Datang deui ka ditu sasalaman biasa deui. Sugih teh tukang cangkaleng teh. Eta ditanyakeun sia ieu dagang cangkaleng bisa sugih kieu kumaha? Aing gara-gara ditampilin ku ang jadi sugih. Aduh, merambat rame tadi Cianjur teh ditampilin ku aang tukang cangkaleng sugih mendadak. Atuh kadari itu kabeh antri. Lain hayang salaman, hayang ditampilin kabeh. Aang da atuh di jero bae. Tata kunaon geus kana sehatan. Ku neuleuh doang ge ka aang mah geus kana sehatan. Teu puguh teu karunya na mengarokona teh pan ardat anu loba rokona nu marere loba jasa di hareup teh. Ardat teh disambung-sambungkeun aya 10 mapan panjang. Ya 10 kieu bae pan ka ditu tah melung gitu. Ka santrina teh cekelan hareupna. Ieu aang aya naon ieu tah? Geus loba macem-macem tah eta teh ku neuleuh doang kitu ge geus jadi nasehat, encan ngomong, mun mituturan. Kitulah ahli batin. Nu mantak dizarahan ge Mama Satibi aang nu kemudian kitu Syekh Asnawi geus puguh tamasul ton mah
Syekh Maulana Hasanuddin Abuya eta teh ahli batin tah nu jelema teh kena sehat lohir mah geus babari urang asal neangan kiai di Jakarta bayar 2 juta 3 juta sacablakna sungut sia ngomong rajaban ayo waduh ngabudah geus pokona kita nyaritakeun sakadar nyaritakeun kitu doang atuh batinna mah nya ge keur neangan dunia ieu berarti kreditna leuwih tibatan urang panitia ge lumayan hayang kekerokna atau eta ge sarua jadi panitia jeung ceramahna akur pada kredit keneh keur carita urang hesena ulama batin mah teu kitu nyarekanan ku nyarekanana tapi tenang bae hulu asa dibentur-benturkeun teh tapi jadi ngeunah seurina jadi nasehat nyarekan jadi nasehat dedeuna jadi nasehat ku kapanggihna bae jadi nasehat aya jelema nanya ka kiai batin mah kiai teh sibada teu ditembalan ku teu kadenge ya nya datang ka ieu yang aing nanya teu ditembalan berarti aing loba penyakit di awak aing tobat kamu tobat eta gara-gara tobat teh nya ku sebab nanya teu ditembalan padahal mah aya sorong mobil eta pan lamun lain ahli batin mah lain kitu goblok kiai aing nanya teu ditembalan diteruh ku sia kiai berarti kiai na can aya batinan kok gitu awas ya ku aing ku aing mun kapanggih dia tampiling ka kiai lain beda bae tah kiai batin mah lamun teu ditembalan teh oh berarti aing loba dosa alamun can aya batin mah mun can aya batina aing teu ditembalan goblok nya jelema aing jelema awas ya ku aing sia kiai diseret ya teh beda na teh kos gitu nah ieu hirup urang sakumaha kamari aya nikmat zahir aya nikmat batin geus kamari dicaritakeun ieu mah kelanjutanana nikmat zahir nikmat batin fokuskeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala nikmat zahir jeung papada manusia zahir moal kaluar tidak hablum minallah hablum minan nas bisa hablum minallah jeung hablum minan nas soleh ngaranna nu kos kitu ku hese mah di ngaranan we ku urang Muhammad Soleh padahal mah henteu bisa hablum minan nas nah teu soleh wae mentak teu meunang di manaan ge ngaran mah teu meunang di manaan ulah ku sebab ieu teh mang soleh soleh jasa lain kitu ngaran tah mah nah ieu hablum minallah aya hablum minan nas urusanana jeung Allah aya urusan jeung manusia nikmat ke kitu ieu aya nikmat zahir aya nikmat batin untuk melaksanakan hirup supaya selamat di dunia wal akhirah dibere ieu ku Gusti Allah cara jang nyempurnakeun nikmat ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah syuhada'a bil qist jadi urang teh hubungan jeung Allah qawamina lillah jeung hubungan manusia mah syuhada bil qist nomor kahiji urusanna urang jeung Allah ya ayyuhalladzina amanu wahai para mukminin wahai para mukminat kunu qawamina sing araya ranjeun kabeh teh eta qawamina anu pohara pisan maneh ajeg pohara pisan maneh netepan pohara pisan maneh teh ieu istiqomah lurus lillahi karena Allah oh inina lillah eta ku bahasa kitu teh ku bahasa kitu dijelaskan di dina bihukukihi laksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa ta'ala cek ngomong urang nama wallahu alamu bimuradi wahai manusia nu iman rek lalaki rek awewe sing ajeg maneh ngalaksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa ta'ala posisi anjeun di mana bae lillahi ta'ala anjeun kebenaran ku ari teh jadi seorang politik jadi politikus berarti nah, ya qawamina lillah jadilah seorang politikus anu lillah. Kebenaran ieu teh ayana di posisi jadi presiden sing ajeg lillahi taala jadi presidenna ulah sok hayang korupsi. Kebenaran jadi menteri
kebenaran jadi gubernur di eksekutif jadi bupati jadi camat. Nah qawamina lillah sing lillahi ta'ala didelekeun ku Gusti Allah kadeh urang teh ieu teh jadi adak bupati di Pemda teh di berbagai qawamina lillah sok kebenaran urang teh bidang ekonomi ieu teh berarti ekonomi luar biasa kelasna internasional mungkin nasional atau kelas desa tetap baik qawamina lillah aing dek dagang lillahi ta'ala ya sesuai jeung aturan Allah dihukuki aing teh nek lu dagang namun teh urang teh dagang gitu nu perlu ditimbang timbanganna sing rapi meuli ngajual timbanganna kudu eta bae Pandai di zaman jahiliyah mah lain mun meuli timbangan ieu mun ngajual timbangan ieu geus diplot timbangan teh mun meuli kudu nu ieu lantaran bakal leuwih mun ngajual kudu nu ieu timbangan lantaran bakal ngurangan lumayan sadim-dimeun ieu teh lumayan sa senti-sentieun jang lumayan we beleumun Allah teh eta ada tah letter ge kitu keneh mun meuli letter nu ieu mun ngajual letter nu ieu ieu mah henteu meuli ngajual eta bae letterna jeung silahkeun bae ngaletteranana ieu mah bener-bener lillahi ta'ala ulama dagang dibutuhkeun kitu hasil dagangna jangan apakahan anak pamajikan supaya ieu tentrem hirup teh Masya Allah bihukuki dagang kitu keneh di politikna ieu teh jadi legislatif jadi DPR sesuaikeun aturan-aturanna aturan hak-hak Allah ieu teh aing teh jadi toser di negara teh sakumaha rakyat laporan ka aing naon ieu teh keluhan rakyat dikemas sing rapi ajukeun ka eksekutif ka bupati nah ieu tanda tangan sok laksanakeun geus kitu bae tah kitu pokona mah di mana bae qawamina lillah aing teh jadi guru ieu teh didik bener-bener budak teh supaya pinter nu teu nyahoeun maca supaya bisa nu teu ngitung supaya bisa ayo diusapan mencarak diusapan mah ku urang teh eta teh qawamina lillah wari teh urang jadi kiai sing ade jadi kiai teh posisina dikiaikeun ku batur atuh sing qawamina lillah sok dari berbagai kelas ieu adalah urang diinstruksikeun ku Gusti Allah kunu qawamina lillah Allah eta lamun bahasa kunu qawamina lillah eta kedarak make syariat disesuaikan jeung aturanana lamun nyana seorang politikus sesuaikan lamun memang seorang ekonom akurkeun lamun memang nyana budayawan sok akurkeun sesuaikan jeung hak-hakna lillahi ta'ala kabelah dituna kuari jadi kiai kitu keneh jadi karyawan kitu keneh jadi bos kitu keneh sesuaikan qawamina lillah tujuanna da hiji bae mencari ridho Allah subhanahu wa ta'ala geus beres syariat naik kuari hayang deket jeung Allah qawamina lillah na tingkatkeun ku urang urang teh geus pasantren aya 15 atawa 20 taunna posisi urang baik di pemerintahan atawa urang teh dagang atawa jadi petani jalain kudu nyantri bae jeung lain kudu nyai bae neangan ridho Allah mah di mamana ge aya aing teh jadi pedagangan jadi pedagangna hayang jadi pedagangna wali aing mah aing jadi pedagang tapi hayang jadi wali bisa asal boga anak bae mau kebel asal awewe anakna ngawalian nama lain wali naikeun kaajegan diri melaksanakan hak-hak Allah aya leuwih mantep deui ningkatkeun kudu boga guru urang teh mun jadi kitu pemerintah kumaha supaya lurus jatuh saeutik raja jadi wali desa etik raja jadi wali dongeng tiba heula teh loba raja nu jadi wali geus bugu penggawa nama kitu keneh pedagang nu jara di wali jaloba jasa geus ambalaya kiai nu jadi wali mah asal siap bae ngalaksanakeun qawamina lil mulai jadi berarti kuari mah geus untuk kazohir deui kuari mah menuju ridho Allah teh melalui batin Islam menjadi pemerintahan urusan rakyatna lillahi ta'ala tanpa resep kana dunia jeung pamere geus teu bae teu sama sakali
Namun orang jadi penilik tema penilik guru datang ke bawah ningali meneliti sekolah paneta geus disadiakeun tadi duit eta duit haram balik dibere eta teh haram teh duit kos kitu tah. Nah ieu mah geus lamun jadi penilik tema datang gadinya neliti begitu di amplopan apa ini? Hah? Apa ini? Haram. Ya, jangan ya, haram. Saya tidak memerlukan uang itu kecuali 2 kali lipat. Saya takut gitu guys. Pokoknya mana penting mah nyana memberikan mau izoh ke setiap sekolah tanpa hayang dibere amplop na. Teh hayang ieu amplop na cacan lagi. Hayang ge eusina. Sayang. Mulai guys, saya gitu. Kitu keneh menjadi pemerintah. Naon tugas jana laksanakeun. Bahkan terus diperbaiki nyana bae adalah nyana bae ulah pikiran batur batin makin dideketkeun ka Gusti kege aya izin asal geus izin bae ka Allah memulai asal izin ka Allah bae al haya minal iman izin eta adalah bagian daripada iman urang teh lantaran teu baroga ka izin jadi jauh jeung Allah lamun urang boga izin maka Allah deket jaga jeung Allah izin maka mana-mana ke ka bawa bae izin amat ka Allah salah izin amat bisi ditegur ku Allah izin amat mun engke jaga di akhirat ku Gusti Allah dijejeleh izin amat izin terus mun di pemerintahan mun di ekonomi rapi urang teh ngalaksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa taala ngan neangan coba kuari di Indonesia ti Sabang sampai Merauke moal aya sahuntu-huntu aja moal di pemerintahan moal aya moal kajen kumaha ge kecuali keluar tidinya lantaran sabang geus jadi naon kitu ngaranna geus jadi piramid mah so satu kekuatan anu luar biasa mengarah kadinya kabeh ti luhurna geus triliunan miliaran atuh kahandapna ge sarua bae ngan levelna bae leutik hampir kabeh bae jadi hese nyaritakeun ku lantaran eueuh aya hiji mah teu kadele eueuh bae geus dianggapna ku urang hese hayang jadi wali hayang jadi sholihin di pemerintahan hese bae. Dagang merada aya hiji dua. Ngan kieu dagangna kuduna. Urang dagang ye misalna sembako. Aya gula, aya beres, kopi aya naon aya gitu. Aya di zaman udah datang. Kula mah ieu sebenarnya mah resep ngopi ngan teu boga duit. Ya kitu mah kula mah deuk ngahutang. Ya, deuk ngahutang sia. Kita kudu ngahutang. Dibere ku aing teh. Tah, jang saminggu aja. Kita dagang piwalin maksud gitu tah. Dagang beta kudu dicatet-catet gitu. Datang deui. Duh, cenah di imah ieu teh boga beacan masak. Butuhna sabaraha liter sia di imah? Butuhna jang sapoena 3 liter. Nyokot 30 liter jang saminggueun. 10 poe tadi aing. Tah wali tah kos kitu teh. Mulai. Sabulan geus raraweuh. Geus raraweuh. Yang pamajikanna bagi kuru. Na warung tapi kuru. Dikirang ka anu kamari teh sagala kopi sagala di dieu nu gaweunang geus eueuh dibikeunan ieu dagang apa neuk naon karunya yen Mas karunya budak ceurik bae budak leutik ceng sia kudu ceurik bae hayang banggula jekeun teh maduit teh henteu kade milih hayang kembanggulan nu mana hayang kembanggulan nu mana ieu tah dibere hiji mung hiji hayang 10 cokot secara zahir mah nggak bangkrutan kan lantaran nyana mah geus make batin lain make zahir ye make hate budak ceurik kemudian dibere eta kembang gula eureun ceurikna berarti nyana teh bunga jasa ngabungahkeun budak lawang sorga geus muka neuleuna make ieu masyaallah jelema nu hayang ngopi teh kurang dibere sia mau duit teh henteu nggak utang, wah, dan pugu mayar, dibere, bungahna luar biasa, eta jelema, mawa kapal api, ka imah geus sikiran, alhamdulillah, cak mana teh, cak pemajikan, kurang bunga amat, anu mere kapal api, oh, masya Allah, betul sebenarnya kapal api itu mah, iya bunga, cacaran kopi tak, serudut, masya Allah, nikmat amat, sabab dibere ku tukang warung, batin nu lain iya, padahal mah secara mata kasat ieu mah kopi teh rugi
Tapi batin, Masya Allah. Jangan ngerasakan kopi serudut. Masya Allah. Ngan rokon ajaknya lain. Rokon. Aing gak itu deh abak lah. Aduh, liwat deh. Mang, kula nih liwatan bae kaditu. Nyen kopi nangis. Nggak sinum dan nggak minah jasa luar biasa buatan pemajikan gula pas jasa ngagulaan anak. Hadi apa liwat kadieu bae. Sesep mah. Kula ka utang bela jagan naon kebiasaan anak. Kula mah di Samsu na mana nu refill apa nu refill. Siap teu boga duit refill deui. Geus kitu bae kalau karosep kula mah tah dibere. Tak HP. Neuleuna make ieu, ulah make nu ieu. Ibu kakunya nak, Masya Allah, kang ini matan kopi, tukang warung bager amat. Saya jarang ngarasakeun ngeunah ngopi, bari nyanang inget ke tukang warung, pohara amat ke tukang warung, Masya Allah, luar biasa. Eta ngabungakeun budak leutik pintu surga geus buka, ngabungakeun nu hayang ngopi kebeneran dibere, mukana lebar-lebar luar biasa. Nuka tadi hayang dahar teh teu boga beas, tabang geus muka, tinggal paeh doang ngaluncat ka sorga. Lamun urang deuleuh make mata batin ieu, emang kumaha gitu? Atuh haralayan jelema nu nyeleuh fakir miskin teh ka dieu sia ka dieu. Lantaran eta muka lawang sorga teh. Ieu, kulantaran urang mah mata batinna teh parem, nu ka deuleuh mata kasat doang. Atuh aya nu ngahutang ge, wah hutang mah sia. Bawaena ka aing. Indeus sia ka ditu. Hayang aing mah ngaladean nu ngahutang, muga mari kita dibayar. Ya ngahutang teh ieu. Tek areueuh gitu tah ngawarung. Tek aya nu meulem gitu tah warung. Aing sedih jasa, aing teh panggih hayang dahar ka ditu ngahutang ge meureunna ku sabab aing teh boga duit aya teh dibere. Tah, jadi lain ngabungakeun, jempitkeun. Secara zahir warungnya mungkin maju lantaran dikat nu ngahutang teu beunang. Geus pokona mah nu kes bae atau nu ngahutang lagi nu diperhatikan bener-bener mayar. Geus aing mah nu teu perhatian kana mayar moal dibere. Mungkin bae ku pelit kanyana maju tak tahun ka beli motor tak tahun ka beli mobil. Tapi sabaraha jelema sekitar eta anu kan nyerian kunyana. Paeh ngan sakadar dihisab doang dunia. Henteu boga nyana pangbubungah ka batur. Masya Allah tah lamun deuleuh make mata ieu kos itu tapi lamun deuleuh make mata ieu lain deui. Lain deui make mata ieu mah. Masya Allah nikmat anu aya malah mah ieu sapoe ieu asana encan sedekah ai mah gara retek hirup ieu encan sedekah ieu. Asana nyeri awak ieu cenah teh. Mana ieu fakir miskin kudu disedekah. Ta eta teh geus kadeuleuh bae pintu surga. Asal ngabumakeun we luar biasa. Eta teh budak tah make nu ieu. Tah nu mantap ge, teh kuari geus mulai. Lamun teh mah urang di birokrasi aya jelema anu minta tulung, alhamdulillahirabbil diusahakeun ku aing tanpa hayang imbalan aing mah. Nu dideuleukeunana ku aing mah sorga, bungaheun amat nyana ieu. Lamun ku aing ditulungan melalui birokrasi emang aing ayana di dieu, geus ku aing dilaksanakeun. Plak datang kabar hasil began sujud dah nuhun eta secara zahirna nyana nu nganuhunkeun pintu surga muka jang anu kitu nulungan selalu kitu jeung kitu bae lamun urang make mata ieu bae moal beres ka jeung nah nu mantap kuari mah kunu qawamina lil lah tapi makena kuari geus make batin. Kuari mah geus lobana tutulung bae lah dunya ieu janu loba ge geuningan ditinggalkeun malah mah urang maot tek keur teu boga nanaon geus tanyaeun malaikat eta mah langsung sorga bae tanyaeun ya tanyaeun nya geus ngagoler bae kieu boga imah hiji-hijina ge eta aing mah geus ngaku nya imah mun aing pae los jang sia tah anak nu mana bae nu bila perlu mah nu bungsu bae jang sia nya geus janu itu geus dibere itu baca awal geus bae aya apa mah geus boga naon ieu imah doang ge ieu kabeh jeung saeuseuna tah jang anu bungsu geus begitu maot teh zet diasupeun ka kuburan malaikat siap rek nanya begitu dek dihisab pan eta teh dihisab teh saminggu urang teh mun mukminin mah saminggu dihisab ditanyakeun salat puasa zakat apa harta eta ditanyakeun teh ieu boga sawah
nang di mana? Sawah di mana? Eta nu dianu oh beak dijual kabeh. Toko geus ludes kabeh. Imah geus dihitung kan bungsu. Bukan naon atuh, teu boga naon. Dicek balik teh mau tanya ini mah. Pabrik teu boga, sawah teu boga, imah ge teu boga. Imah hampang imah pas kitu. Geus atuh. Normal harus saya sebagai saya pos panganten bae. Tanyaan. Coba lamun maot urang loba dunia pabrik anu kumaha ieu status perjalananna kumaha status awalna kumaha di mana dan lain sebagainya sawah teh nang di mana kumaha kemudian toko nang kumaha dan lain ka mobil ka sepeda kabeh ditanya nanya nu kos kitu lagi angel luar biasa mantap kula masuk inget ka Gus Dur bae Gus Dur teh aya jelema keur nyieun kuburan, geus nyieun kuburan teh bae kahujanan jadi diterpalan gitu. Aya jelema keur dagang naik sepeda, kahujanan. Ka mana ieu nyumput yeuh? Oh, aya kuburan kakak digali doang. Jelema kabeh ada rindit jeung hujan gede, jadi kuburan kosong. Sakira aing lamun nyilih di dieu ngeunaheun ieu. Asup ka kuburan kieu. Nya nama ngiuhan, malaikat datang kadinya. Terus dikubur burungan. Mandra buka. Cak nyara teh di kula can pae. Ngiuhan lo gak ditanya. Ngiuhan kula mah cak nyara teh. Bener dia? Bener. Dewe ieu na geus di naon. Aduh, mega teh cak malaikat awal agama. Nya ngageter-geter hatina cak cenah aing teh diteruskeun gitu. Nah, geus we inditnya nangis. Hujan geus beres mah. Beres, datang kan mayit-mayit eta. Dia sudah dikubur. Malaikat datang di kadinya. Nu tadi keneh teh lain jak malaikat ieu. Jadi kerniuhan. Bolak-balik bae ta malaikat. Datang ka kesel ta mayit teh. Kan malaikat bolak-balik bae jak cenah ieu teh nanya-nanya aing. Endahannya nu nanya. Malaikat, kan tadi tanya. Lah, sia kerniuhan deh. Kita Gus Dur aya bae deui nyen kelakar gitu. Macem-macem bae. Eta kunaon eta? Lantaran cak Gus Dur nu hiji eta ngiuhan ka jero kuburan teu sieun lantaran nya nama lillahi taala dagangna. Kitu keneh nu neuk dikuburkeun na ge nya nama lillahi taala qawamina lillah. Nya cara ka malaikat ge teu sieun hayang ditanya tungtung nama tah kabehan salamet. Lantaran kabehna qawamina lil eta Gus Dur bisaan bae. Geus kaba lamun aya kuburan memeh kurang heula ti heula habak. Salamet kabehan. Ya qawamina lillah. Tah mulai naik tah lamun jadi kiai teh mah geus mapatahan we geus hayang dihormat, hayang disasalamanan, geus hayang dimulya-mulya, hayang pamerena. Ngabdikeun diri ka Gusti Allah bae dititipan ku Gusti Allah ilmu dititikeun bae selama aya nu hayangeun murnikeun mutiara teh supaya bener-bener jadi mutiara. Abe batur teh nganggap bahwa ieu teh bener-bener mutiara teu dibungkus ku kokotor sehingga nu narimana ge merasa bahwa ieu teh mutiara. Lamun teh mah di kotoran ku urang ngaluarkeun ilmu wudu tapi di jerona ieu teh hayang dibere di kotoran batur teu nganggap mutiara ka ilmu wudu eta teh. Namun urang nyaritakeun ilmu salat kemudian nyanana hayang dipuji-puji di kiai-kiai berarti eta geus teu jadi mutiara deui. Mutiarakeun ku urang teh mengabdikeun diri we ka Gusti Allah terus makin ka dieu makin mantep qawamina lillah melaksanakan hak-hak Allah pohoan ku ari ka dunya pohoan kemuliaan pohoan ka keagungan pohoan ka makhluk-makhluk ngan nu dipake kainget ngan Allah subhanahu wa ta'ala qawamina lillah nyana teh ngalaksanakeun hak Allah secara total salat memehna make rawatib kitu keneh peuting hudang make fatahajud kemudian sageus tahajud make tafakur ka Gusti Allah terus make muraqabah ka Gusti Allah mendekatkan diri melalui zikir ka Gusti Allah poho jeung alam sekitarna nu dipake kainget nu nyieun alamna kabla dituna nu kadeuleuna lain makhluk tapi khaliqna neuleuh gunung nu kadeuleun nu neuleuh nu nyieun gunungna neuleuh laut nu kadeuleun lain lautna nu nyieun lautna neuleuh manusia nu kadeuleun lain manusia tapi nu nyieun manusiana
Neuleuh naon bae nu kadeuleu adalah kholikna. Ieulah geus datang kana hakikatna qawaminal lil wali. Itulah kunu qawamina lillah. Saya tikisan ta anu qawamina lillah datang ka hakikatna qawamina lillah. Nomor kedua syuhada bil qis. Bari sing arayaan jeung teh tanya rarasian ka mana nyaksiana ka manusa-manusa bil qisti kalawan adil saadil-adilna. Hartina nu geus diterapkeun ku Al-Qur'anul Karim hirup titah adil. Ketika anjeun jadi saksi nu disaksiana nama neuk kafir, nu disaksiana nama neuk mukmin, nu disaksiana nama neuk fasik. Ketika anjeun jadi saksi, jadilah saksi nu sajujur-jujurna. Lamun teh mah aya nu maling beuk dibawa ku urang ka kejaksaan, deuk diputus, maneh jadi saksina. Urang sebagai saksi bahwa nyana adalah pemalingan. Kabeneran nu disaksian ku urang teh mukmin. Padieu teh deuk dipotong sakieu. Sekalipun ka mukmin, saksi urang nyana nu maling, nu kapalinganna kafir, saksian nu jelas, nu malingna mukmin, nu kapalinganna kafir. Dibalikan ku urang, nu malingna kafir, nu kapalinganna mukmin. Urang nyaho bahwa eta nu malingna kafir, nu kapalinganna mukmin. Bedakeun syuhada bil qisti. Ieu mah nu maling teh adi sorangan. Bedakeun sanajan adi, sajujur-jujuran nu malingna adi, nu bakal dipotong sakieu. Ternyata nu malingna teh musuh urang. Musuh urang bejakeun nu malingna musuh. Bejakeun potong. Ternyata nu malingna teh bapa. Bejakeun nu malingna bapa urang. Sajujur-jujurna. Ternyata nu malingna teh ieu adalah bebene urang. Urang boga kabogoh, urang Cikupa kabeneran maling motor, urang sebagai saksina bejakeun kakasihku nyolong motor. Bejakeun bakal dipotong. Ah enggak apa-apa, Kak. Anda cak awet ya, walaupun nanti dipotong tetap cintaku sejati. Tidak akan berubah karena gara-gara tidak ada tangan. Gak apa-apa, potong aja udah. Tuh, mana tagarana tegas jasa pada kos kitu. Kabeneran lu maling aja lu korupsi teh atasan urang, pimpinan urang, bejakeun. Bejakeun korek ku urang teh. Atasan gendreng. Bejakeun dibejahak di kejaksaan teh. Yeuh atasan maling. Jadi kita urang dititah syuhada bil qisti. Jadilah saksi sajujur-jujur jeung saadil-adilna. Nah, urang mah lain kitu awalna mah kieu ieu teh. Awalna mah lantaran aya perseteruan antara mukminin jeung kafirin. Ketika dak putuh Mekah, sanggeus putuh Mekah dikuasailah Mekah teh ku mukminin. Aya pemboikotan terhadap orang kafir sehingga aya ketimpangan. Ieu mah mukmin, ieu mah kafir, ieu mah mukmin, ieu mah pakawit. Sedangkan sanagara Mekah keneh kakarak turunlah ayat syuhada bil qisti. Cak Allah adilkeun di negara. Pakailah hukum keadilan, hukum Al-Qur'an, baik ka mukminin, baik ka kafirin. Saat eta ari mukminin mah loba diberi loyalitas, ai kafirin mah dipersempit teu meunang ku Gusti Allah syuhada bil qisti. Urang mah ku arieu, lamun urang jadi pembela, sabenerna nu deuk dibelana teh ieu adalah dulur urang, bebeneran ngabelana ka dulur urang teh. Walaupun salah dibela. Tapi kabeneran itu teh musuh urang. Urang jadi pembelana didadetkeun, ilmu polisi kos kitu tah. Ilmu polisi mah kos gitu digadetkeun pokona mah saeta teh henteu syuhada bil qisti. Geus berarti ieu bentuk negara di negara urang, bentuk negara. Ieu mah deuk sabae nu ngeusina, make aturan, ku urang keur carita demokrasi bae. Deuk mukminin, deuk kafirin. Teu akur ieu melanggar aturan hak-hak negara. Awas. Jadi kudu bener-bener urang teh syuhada bil qisti, benerkeun salahkeun. Ieu keur carita di negara demokrasi, pake aturan demokrasi. Tadi urang mah ieu teh demokrasi teh kamuflase ngan ngaranna we hungkul demokrasi teh. Supaya ngarasakeun wah handap bahwa itu negara demokrasi. Di luhur mah teu demokrasi. Lantaran ieu mah nu aing, kumaha aing we, sia mah sia. Demokrasi teh jang rakyat doang, jang di luhur mah kurang pati demokrasi kurang doang, kurang.
Nah iyalah mata ketimpangan. Kita syuhada bil qisti. Nah iya jadi orang teh kudu lurus jujur. Wari orang jadi seorang bapak. Boga anak orang teh teu meunang. Anak nu ieu mah dibere mobil, anak nu ieu mah dibere sepeda doang ulah. Anak nu ieu mah dibere hektar, nu ieu mah ngan jauh 1000 meter ulah kitu. Nu ieu mah dihayugeun, nu ieu mah henteu. Cak anu henteu biasana nu dihayukeun teh pan anu cika jeung nu bungsu. Nu cika lantaran ti heula hayu bae nu bungsu lantaran kekedohna weureun hayu bae tinggal anu panengah kos lain anakna. Yana bebe jai kula jana kabada lain. Ulah ngomong gitu. Itu mah nu cika dibere anu bungsu bae kula mah kos lain anak abah bae. Ulah ngomong gitu sia. Emang sia mah sampeuran. Jawaban. Kemudian gitu ratakeun panggil anak adik. Kadarit ya. Abah ieu ngagunakeun ayat kunu qawamina lillahi syuhada bil qisti. Nang di mana tuh bah nang ngaji? Waduh karek kuari bae bah. Sok ngomong gitu sia atuh. Aing kasinggung bah. Kakar gedeg bener ya abah. Gadenya. Tuh sia sawah nu itu, sia nu itu akur tah, aku kabehnya. Ulah ada ributnya. Tuh kios itu kios tuh takur tak kayak imah mun abah paeh bagikeun ku sianya jadi rata. Geus mun meuli motor Mio 12. Sia Mio nya, tadi sia Mio, sia meneong atuh. Mun awewe lantar awewe mah kudu dibagian ge setengah, aya Mio kuduan jadi kakaknya, ya duaan da sia. Ini batu saurang henteu banja mah awewe. Jadi mah sanajan can maot tapi pakai aturan paroid. Da ieu dua anta mion ieu nya. Dua anta adil ta bapak teh. Kabeh ge anak ge moal demo. Moal demo ka bapak, kabeh ge ngaromong bae abah urang mah jujur jasa jeung adil jasa. Tadi keluarga bae bisa nerapkeun syuhada bil qisti mantep jasa. Geus mantep jasa bae pokona mah. Komo urang jadi lurah, komo urang jadi camat, terus kadituna jadi presiden. Atuh karasa ieu ku rakyat adil jeung teu adil teh bakal karasa. Jujur jeung teu jujur teh bakal karasaeun ku rakyat. Sakumaha urang di keluarga ngarasakeun sebagai anak teh karasa abah urang teh adil, abah urang teh teu adil. Karasa ku urang sebagai anak. Tah ieu urang coba terapkeun kunu qawamina lillah hubungan urang jeung Allah Subhanahu wa ta'ala syuhada bil qisti sing jujur sing adil seadil-adilna baik sekup keluarga maupun sekup desa maupun sekup nasional ataupun sekup internasional. Urang kuari geus bisa neuleuh kumata ieu jeung kumata hate betapa Israel eta teh jujur jeung adil karena didukung ku Amerika. Kabehan dunia nyaho bahwa Amerika tidak adil dan tidak jujur nyahoeun kabeh ge. Nyahoeun negara leutik Palestina diambarayakeun kitu ku Israel, didukung ku Amerika. Da kumaha cek Amerika teh mah boneka Amerika. Nyahoeun rakyat teh antara jujur jeung adil. Digoreng-goreng Saddam Hussein. Dijore-jore dinista-nista. Oh, teu beunang aya informasi bagus saat eta teh. Oh, tabloid mah, koran mah, kitu televisi mah ngagoreng-goreng kabeh ka Saddam. Begitu dar jelema hudang kabeh cinta Saddam di dunia bingungeun kabeh ge Amerika sorangan heraneun aya naonan eta Saddam datang ka di Indonesia bae ge berapa ratus mungkin ribu anu dingaranan Saddam beres mun gagah mah kan teu gagah ngaran we Saddam eta teh letoy asa masalah geus ka ditu kaku resep-resep maka Saddam di luar negeri ge sabaraha ribu nu dingaranan Saddam. Tak eta teh mata hate mah teu bisa dibobodoh set bae cinta jasa ka Saddam. Aya naonan rahasia Allah. Rahasia Allah teu bisa dipertanyakeun. Kemudian ku urang dijawab teu bisa tah mah sebab naluri tah mah isi hati menjawab sorangan. Ketika gitu naon ngaranna Afgan dikirim deui ku Amerika, hati urang bertanya-tanya aya naon sih di Afgan. Kekuatan naon sih nu aya di pada tol Taliban. Kok teu pernah mundur, dikirim sekian ribu, nu kadenge kurang paraeh. Oh di Taliban aya naon? Terjawab, oh berarti tekad Taliban mah hidup ini adalah untuk perang.
Semenang dulu kafir bae cenah mah. Tak eta teh hati urang terpanggil ku Taliban mah. Sapira nya mah mamawa kos kitu doang. Sapira mamawa peletokan doang. Uyuhan teh ge peletok pae nya mah ku peletok. Ku dareden pae model. Nah iyalah nurani teh bisa urang neule sosok pemerintah, neule sosok kiai, neule sosok pedagang, hati nurani urang nu ngomong jujur, adil, barahan, henteu bisa dibohongan tak bokos gitu. Hati urang. Ngilah kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qis. Wa la yajrimannakum syana'anu qaumin. Ulah ngadorong nyaan karnyan kabeh. Kebenduan kahiji kaum, bendu kahiji kaum yakni ka kafir, kemudian ngajurung kana Allah ta'dilu. Karena yang teu adil ulah sebab gerget ka kafir kemudian urang teu adil adilkeun bae deuk ka kafir deuk ka mukminin ulah aya ketimpangan ulah aya jurang pemisah di negara tah anu salah salahkeun anu bener benerkeun syuhada bil qisti jujur sajujur-jujur gimana korupsi nanti ieu lantaran atasan amankeun ulah gitu ieu mah bawahan sikat ulah gitu pokona kabeh tukang korupsi habiskeun eta teh kakarak bakalna mantep hirup nginah nagara tarariis manusiana ngarenah lamun urang nuturkeun qawamina lillah syuhada bil qisti bakal tentrem adem lok jinawi nginah ulah aya kacurung ku bendu ka kaum kemudian urang teh itu adil ulah tetep adilkeun deuk ka musuh deuk ka saudara deuk ka dulur deuk ka sejujur-jujurna yadilu huwa aqrabul littaqwa sing adil marane kabeh huwa adil teh aqrabul littaqwa leuwih ngadeketkeun kana taqwa man taqwattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun sing sarieun marane kabeh ka Allah sanyana Allah teh maha uning nyahoeun bima ta'malun kana naon ku urang dipigawe pagawean mata kanyawan ku Allah pagawean ceuli urang kanyawan ku Allah pagawean irung urang kanyawan ku Allah ngahaja kanyawan ku Gusti Allah pagawean raga urang ge kanyawan ku Allah urang bergelut di politik urang bergelut di ekonomi urang bergelut di budaya urang teh jadi pedagang urang teh jadi petani urang tukang nganggahan ngaji urang teh guru pagawean urang teh hiji-hijina angga otak atau keseluruhanana ieu adalah khabirum bima ta'malun kanyawan ku Allah nu kaliwat nyaho kabeh mentek isin urang sebenarnya mah lamun urang dilenyep-lenyep mah kudu isin ka Allah jak kanyahoan baeuna naon ge kanyahoan baeuna naon keur tegah teh urang kanyahoan teu isin kumaha tapi kulantaran urang mah ieu beuratan ka dunia Allahna nomor sabaraha meureun sehingga ka isin nu mantak mabok, nu mantak zina, nu mantak maling, nu mantak korupsi, judi, eta teh teu boga ka isin teh kos kitu. Teu boga ka isin. Mun aya kiai nonton bola teh mah kieu eta keur teu isin ka Allah. Cak Allah teh yai. Cak Allah yai. Pasti dibere ilmu ku aing. Teh kikituan teh maksiat yai. Cak Allah. Tapi ditegur gitu tetep bae. Hore. Cak Allah teh ilmu dikamanakeun. Sia ilmu nyaho ka aing teh sia teh keur dideuleukeun ku aing. Cak Allah teh aing dileukkeun sia. Beuh mun pake zikir eta. Hore. Woi. Beuh cak Allah teh dicatet ka dirinya ku malaikat teh eta. Allah nyaho dicatet ke malaikat. Tinggal ngangsongkeun bae ka di akhirat. Yai goplah dulu. Lupa sama Allah sebulan lihat bola aja cukuplah jangka neraka yainya lumayan sakitnya dek kemana minta tolong coba orang akibat poho ka Allah teh kos kitu tah poho ka Allah teh inget ilmu teh terjadi tengah jamin ka diri urang ilmu tengah jamin ilmu mah kadang-kadang ilmu mah pakai pamer yo aing ilmu pakai apa yo aing profesor yo aing doktor yo aing DRS yo aing kiai eta teh sakadar jadi pamer malah ngajauhkeun diri ka Gusti Allah ilmu bisa ngajauhkeun diri ka Gusti Allah naudzubillah min lamun kumaha teu dipake ilmuna
Telun make mah, isi amat ka Gusti Allah. Malah daripada nonton TV mending maca Quran ngan deket TV. Aja maca Bismillahirrahmanirrahim. Ramai amat naonnya teh. Oh, lu di bawah, bek, kok hareup ya teh mah. Oh, ta'asub. Ihdinas siratal mustaqim, siratal Allah tertolong ya eta. Buru ganan sabelah kali itu sabelah kali. Kita beres sama posisi tak eta lantaran poho ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa'adallahu alladziina aamanu wa 'amilus shalihat. Allah geus janjikeun ka jelema anu iman jeung amal soleh teu kira-kira janjina lahum maghfiratu wa ajrun 'azim. Allah ngajanjikeun bakal mere hampura jeung ganjaran anu pohara. Naon ganjaran anu pohara anu agung? Wal jannah. Padahal lalagani Allah janji wa'adallahu. Geus janjikeun Gusti Allah ka saha? Alladzina amanu ka jelema nu iman, urang iman Bang. Geus kena janji Allah ya. Sadegeun janji Allah mah lain cara janji calo. Calo mah bonen. Allah mah henteu, Allah masih gade ulah ditekadkeun pada calo anu di bojong teh lain. Wa'adallah. Cak urang bojong emang di bojong aya kampung bonen malah mah. Wa'adallah. Allah geus janjikeun kaca alladzina amanu ka jelema nu iman rek laraki rek awe. Urang teu asup ka dinya. Tambahan wa amilus sholihat, amal soleh. Jasa kieu urang osok salatan jantung usuge. Osok pelah salat pokona puasa osok, malam bulan Rajab atuh sarajab. Neuleuh batur puasa. Anya mah henteu. Mingguan tinggal mingguan. Pan cenah kieu nya hote puasa. Tukang uduk bebeja beak 20 liter. Tah anu ngabeakeun lamun lain uang cikupa eta. Itu puasa. Teu kudu ditanya hiji-hiji. Atuh tanya apa tukang uduk, tukang sate, ja beak-beak bae. Ada tepar wasa, sakit juga di bejaan, komo tadi bejaan. Allah geus kajanjikeun ka jelema nu iman tur beramal soleh. Janjina lain sembarangan janji. Lahum maghfiratu wa ajrun. Diberi pangampura, di samping eta bakal diberi ganjaran anu luar biasa gedena surga. Di dieu mah ngan sakadar sakitu tetep penjelasanana padahal mah ngeunaheun jasa ka jero hate. Urang iman ka Allah, kemudian urang beramal sabisa urang we keur dagang datang waktu salat eureun heula eta inqiyat da pohare sa Allah nu neuleuh. Urang keur tani ngadenge suara azan, kobok-kobok heula, salat heula, bila perlu di sawah bae salat tadi galeng. Tuh masalah di galeng mau kompas tetep oh ieu ka ditu kiba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lohornya, Allahu Akbar. Akhirnya dalam ajungnya, terus kobok. Beres itu lain Allah. Salli sunatan qabla zuhri. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pajul mana pajul? Ini sawah mah. Suka deleuna lain Allah pacul. Tapi geus hebat jasa teh digaleng bisa salat cara orang Arab. Orang Arab emang kumaha gitu. Orang Arab baheula mah teh lamun ti Mekah ka Madinah teh pun make mobil. Eureun nya tengah jalan. Oh, salat. Salat teh sisi mobil. Allahu Akbar. Urang dari bejaan juga teh ada induk salat. Salat orang tahu. Supir Arab teh kos kitu. Bejaan ke urang. Jadi urang mau salat henteu nya nama. Mata salat juga teh dek mobil ka kolong hees. Ya urang mah di jero mobil kieu bae. Supir ka mana? Hees. Eta teh ulah diantepkeun baksis. Nya nama lain hees heheesa. Toel ke urang. Tuang, haja baksis. Oh, khair. Oke. Tadi dah 70 bisa 150 ngajalankeun. Nabrak-nabrak ya ujian. Eta urang Arab mah asal waktu salat, nya di dinya bae salatna di dinya. Di dinya. Bagelama lamun di mana tah ngaranna di Mina dekat Arfah. Dekat Jabal Kurban sok lempang kurba heula mah lempang hayang neuleuh lempang datang waktu salat neuleuh urang-urang Arab di jalan salat Allah boga wudunya henteu pokona salat teh nya Allahu Akbar urang neuleuh pemandangan salat teh babarieun nya tarapis di Arab supir kabeh sisi jalan salat Allahu Akbar ai di Indonesia mah deket masjid teh salah
ciku pakad itu mah komo tamang masjid tinggal masjid kos musuh bae masjid dia itu. Nah iya ya wa'adallahu alladziina amanu wa 'amilus sholihat Allah geus ngajangjikeun ka jelema nu iman jeung nu amal soleh bakalna dibere pangampura apa ieu mah janji Allah. Tak ieu dikorek ku ulama. Iya jelema iman tur amal soleh kok dibere magfirah. Ai magfirah teh isqatus sayiat. Isqatus sayiat teh ngagugurkeun kagorengan. Kagorengan teh dikiceun nu aya kabagusanna doang. Berarti dihampura ngaranna. Saeta teh jelema iman jeung beramal soleh, iraha teh. Nah ieu na diistilahkeun ima saeutik ku Gusti Allah jelema anu iman jeung amal soleh mah dibaguskeun lalaunan pas maot bagus. Aya nu lain kitu. Aya nu jore bae tapi tetep bae nya nama tah. Ai iman ieu salat mah salat teh ngan saukur iman jeung salat bae ngan kadituna mah abrut-abrutan ngan kulantaran nya aya amal soleh. Utama nama ieu teh salat puasa mun waktu haji nya geus disok haji zakat sakitu bae nu lain-lain mah maksiat moal aya hampura atuh lamun maksiatan pan eta hampura teh maksudna mah ngahampura maksiatna tah anu teu boga maksiat batuh geus teu dicaritakeun magfirah emang geus ka magfirohan ieu mah nyana iman salat tapi maksiatna loba taruhlah kiai nonton bola lah model kos kitu atuh kamu nu lain kiai bah tarohan segala rupa tolong. Ah iya teh endek. Tadi abrut-abrut sabulan deui maot dibere nyengseng mangseng ka Gusti Allah, dibere embung masih aya nu kitu. Dua tah anu tadi mah setik waktu maot dosaan. Aya anu dosa-dosa sabulan deui dibere tobat anu beneran ka Gusti Allah. Kaduhung jasa ka Gusti Allah teh. Duh ieu lalampahan teh diri hampura. Ulah naon kitu ngara cang saya ieu teh lahu magfiratun cak Allah ieu. Jadi urang teh bakal dihampura teh sing gede teh cak Allah. Cak nu boga dunia jeung nu boga urang. Asal iman, amal saleh, magfirah aya. Sabulan deui ka maot, cak eueuh. Tis bangona, leuleus bangona, adem bangona. Cak sabulan maot gitu dosa. Anu lain kitu. Dosana terus bae mah. Dah muriang bawa ka rumah sakit goler baru rumah sakit ge aduh yang geus daya upaya sakit daya hampuran ka kabehannya bisi ngaranna ge atuh muriang ieu kembang pae pan muriang hampura ka pemajikan hampura ka anak hampura ka tetangga hampura kabehan padahal isuk teh pae tah sapoe deui ka pae dibere magfirah ku Allah lain lalagaan pan kamari mah main bola keneh ulah gandeng-gandeng bisikan kadengen kudu sok main bola. Sapoe deui ka maot dihampura ku Allah pan aing geus janji sia teh iman jeung amal saleh atuh janji aing nepi ka manakeun jak Allah. Pajak aing ya lahu magfiratun geus dihampura pae surga. Ya Allah ya Rabbi. Mata cek kula mah maning istiqomah main bola habak. Ya Allah geus janji ngeunaheun jasa. Aya nu lain kitu. Lain kitu ya mah, ajore bae terus dimuriangkeun ge disiksa ku Gusti Allah. Lantaran nyana teh geus luar biasa ieu mah. Naon kitu ngaranna? Maksiat pohara jasa ka Gusti Allah. Pas deuk dicabut nyawa ku malaikat. Itu Israil. Cak Allah Israil eta mait geus dihampura ku aing teh jelema budak. Dihampura. Iraha tobat urusan aing teh mah. Di mana cak malaikat teh balik kikieuan ge nyana teh balik kikieuan. Bari narik. Dihampura cak Allah teh. Iraha ngahampurana Gusti. Ya ieu. Bukuna ge ieu di dieu jore kabeh. Aing dina Al-Qur'an. Tu wa'adallahu alladziina amanu wa 'amilus sholihati lahum magfiratun aing isin mun teu ngahampura. Masyaallah. Mata kieu bae talar ieu ayat ieu. Ayat ieu bae talar. Ketika orang di akhirat talar. Gusti, mana pangampura Gusti? Pan Gusti janji. Emang saya talar Quran henteu ngan saayat doang. Ngaji di Cilongok kabita jasa ieu. Ayat ieu mah kukula ditalar bae jangka Gusti besi Gusti ji sakula. Lamun kula disiksa berarti Gusti pembohong kelas berat. Pan sia kaing kitu amat. Ayat tadi ka manakeun? Pancak Gusti wa'adallahu alladziina amanu. Allah ngajanjikeun ka jelema nu abi iman ka Gusti. Gusti teh pangeran. Wa amilus sholihati atuh pan abdi salat sanajan sok kodog sakapeung atuh salat teh pokona mah ya teu husud mah urusan kula teh mah
Ngan kula mah salat bae pokona mah. Pancak Gusti lahum magfiratun. Embung kula mah kudu ka neraka kena. Terus mawa bendera eta demo ka Gusti Allah. Anti neraka. Ayat-ayat didinya innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum magfiratun wa ajrun azim. Dipasang punya sakumaha demo ka pabrik. Cak malaikat di kamarnya demo ka Gusti. Demo naon embung ka neraka lantaran ieu takula iman jeung amal soleh. Aduh, waktunya anak bebeja mantak malaikat. Kumaha nih Gusti? Iring apa ka surga ka ditu. Ieu lain ayat. Geus ieu kudu ditalar bae ieu. Bila perlu orang pae. Ayat ieu asupkeun ka kantong kami. Ka abeh malaikat. Ieu pokare kabita jasa ieu. Kabita jasa. Pokoknya mah Allah janji, sedangkan janji Allah mah lain janji manusia, lain janji makhluk. Kholik pan ieu mah ngabungahkeun ka urang. Lah janjian ka jelema nu iman jeung amal soleh. Wadan hasana janji anu para bagusna. Bakal lahum magfiratun campura bae gaseun kejeun kuku bagian nu petot ke dihampura bae. Alhamdulillahirabbil alamin. Di samping eta atuh geus campura mah geus dikamanakeun wa ajrun azim dibere surga. Lu masak ulah suuzon ka jelema Islam mah, ka jelema iman mah. Kajen nu kukumaha ge ieu teh penghuni surga. Titik. Geus sakitu. Nu kukumaha ge ka surga bae. Geus sakitu lantaran aya ayat ieu lain lalagaan ieu gede jasa jeung bedas jasa ayat ieu mah ieu. Sakulah ge ayat ieu mah talar bae. Kajen teh kulhu teu talar ge ieu bae ieu. Ieu bae yang ka Allah ya. Sabaliklah walladzina kafaru wa kallabu bi ayatina. Allah ngajangjikeun ka jelema nu kalalupur jeung nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Teu percayaeun ka Al-Qur'anul Karim, teu percaya ka Gusti Allah, kafir, Kristen, Katolik, teu percaya bahwa pangeran teh Allah, Konghucu teu percaya bahwa pangeran teh Allah, Protestan teu percayaeun bahwa pangeran teh Allah, Hindu dan lain sebagainya teu percayaeun pangeran teh Allah. Pajar lainang Allah ieu langit bumi katut eusina teh neungeuna. Kufur wa kadzabu bi ayatina ngabohongkeun ka ayat atawa iman ka Allah kan bohong. Ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka ayat riba. Ngabohongkeun ka Gusti Allah teu percaya ka ayat-ayat bahwa yen anak angkat teu meunang warisan. Teu percayaeun ka ayat bahwa anak awewe mah sepengaheun daripada lalaki atawa lalaki 2 lipatan daripada awewe. Teu percaya teu make nyana. Semake karena kajujuran nu dijelaskan ku Al-Qur'an Karim. Enggak bohongkeun ngaranna. Tah jelema nu kos kitu mah ieu ulaika ashabul jahim. Saya nama jelema nu kos kitu adalah jelema penduduk neraka jahim. Nauzubillah min dzalik. Pokoknya jelema iman amal saleh surga. Jelema kafir bohong ngabohongkeun kana Al-Qur'an neraka. Sakitu bae geus. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Daud lan ngariwayatkeun sapa Imam Abu Daud dan Rasulullah ing satuhun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Iku ngucap Kangjeng Rasulullah ing lapadina saida liman jannabal fitar. Satuhun kebahagiaan iku tetep kade wong kang ngadawuh maning pirang-pirang fitnah inna saida liman jannabal fitar. Satuhun kebahagiaan iku tetep kade wong kang ngadawuh maning pirang-pirang fitnah wali maning kuliah. Dan kade wong kang den soda yaman kasadaro maka sabar yasiman fawahan maka rugi temenan fawahan maka rugi temenan ay hasratan liman basyarul fitnah wahan dulu di sisina ay hasratan liman basyarul fitnata nunggu ngaji Bukhari mah nyaho beusi nunjan fawahan ay hasratan liman basyarul fitnata wa sa'a fiha. Riwayatkeun Imam Abu Daud sanyana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nyarios yen sanyana jelema bahagia atawa kebahagiaan maksudna tetep ka jelema nu ngajauhan kana pirang-pirang fitnah. Di zaman fitnah urang ngajauhan fitnah bahagia. Sekali Kangjeng Nabi nyarita yen sanyana kebahagiaan tetep ka jelema nu ngajauhan fitnah. Fitnah keur sumarambah nyana menghindar tina fitnah.
bahagia ka jelema nu dicoba ku Gusti Allah fasabaro maka sabar eta si jelema tawahan maka rugi pisan jelema anu ngalaksanakeun fitnah rugi luar biasa jelema anu milu-milu dina jero fitnah wari zaman fitnah wari teh zaman fitnah teu puguh teu garu ekonomi diribakeun urang tahan sama sekali dengan sistem Yahudi sistem kapitalis urang nahan tidinya teu milu bakal bahagia di akhirat bakal bahagia kajeun teuing aing mah teu naik motor ge daripada aing motor nangridit eta teh geus dihalal-halalkeun ku teu hayang aing mah boga nama pitah sama sistem kapitalis sama kos kitu mah aing ti leuletik ke nyaho bang ke Sumarambah ti mimiti kelas internasional kan kelas nasional ka kelas bawahan bang keliling loba jasa dah sayang aing mah lantaran temam fitnah beriba kos kitu kajeun teuing aing mah dagang saya ya daripada aing make duit bang daripada di akhirat aing dikerebekeun ku sabab aing make duit bang meuli mobil nya di imah tapi di akhirat dibeuleum teu hayang aing mah tah eta jelema bahagia nu ngajauhan fitnah keur carita perekonomian carita perpolitikan teu hayang aing mah kudu jadi kandidat di partai lantaran eta mah partai teh lain ngagugulukeun agama teu hayang aing mah ngajauhan ti dinya henteu aing jadi kandidat mah dek jadi dewan misalnya tok ngan didatangan ku kandidat itah itu ngiklankeun dibere duit bohong aing mah dia teh dicokot ngiklankeun tok goblok beureum tah mah ulah henteu aing mah ngajauhan teh nya kita anu ieu abdi mah izin jangan ngomongna gitu bisa kita ieu mah ala kadar we dina puteran kadua lah supaya ngadoa atau ngomong saeutik mah ngomongna kumaha nya teu bisa kunaha mah sakola ge teh teu tamat henteu lah teu bisa ieu coba aya duit lumayan aya 40 juta embung lah embung kula mah aya duit mah ditinggalkeun mah teu masalah sih ngejauhan ada tina fitnah gitu dol aya kandidat itu bupati itu nyada dijadikan tim sukses atau kitu pilkada atau kitu wali kota atau pilgub didatangan gadis ulah teu bisa ieu teh daya tuh kayak ngajauhan geus kieu geus kitu geus diajak di organisasi embung lain teu paham ngadukung jasa insyaallah soal milih mah kudu aya ngan ai kudu ancub-ancub eungkeuy-eungkeuyan henteu ieu mah fitnah teu puguh lantaran kitu eungkeuy-eungkeuyan teu puguh dimaksud ka dintuna ngajauhan bae kajian teuing teu dibere mobil teu dibere motor atau teu dibere duit tapi nyalametkeun diri nu penting mah di akhirat bahagia tak eta nu calon pi sorga geus mah kos kitu tak eta kos kitu boro-boro rakyat ieu kiai ge ustad hese jasa yang merekat dina kos kitu teh hese jasa luar biasa hesena tah ieu jelema nu bahagia mah jaga di akhirat jelema nu ngajauhan fitnah sanyana jelema nu bahagia jelema nu ngajauhan tina fitnah jeung jelema nu dicoba tapi sabar cobaanana dek dibere duit dek dibere kendaraan dek dimomoy ieu dek diorbit-orbitkeun tetep sabar teu hayang luhur teu hayang maju teu hayang masyhur teu hayang sugih izin ka Gusti Allah sabar etalah jelema nu di akhirat bakal bahagia sawahan lamun jelema anseup tina fitnah ngilu eungkeuy-eungkeuyan di jero fitnah hasratan liman basarul fitnah rugi anu luar biasa bagi jelema anu milu anseup dina fitnah wasaafiha ya kuari hese jasa nu teu milu dina fitnah nu teu milu dina bab riba bae heulanan sacikupa bisa dihitung ku jari nu teu milu bae urusan tina perbankan pengusaha nu teu milu dina urusan bank bisa dihitung ku jari nu teu milu eungkeuy-eungkeuyan dina politik anu keur merajalela lantaran politiknya teu beres teu milu di dinya bisa dihitung ku jari ketika urang geus aya di jero pemerintahan nu teu korupsi bisa dihitung ku jari jadi guru sakitu hese lah korupsi masih bisa keneh bae menyalahgunakeun duit saeutik pisan anu henteu menyalahgunakeun bisa dihitung ku jari jelema nu bahagia ngajauhan tina fitnah eta tina fitnah perpolitikan tina fitnah perekonomian tina fitnah perbudayaan atuh jageus hararese kuari mah urang hayang maju saeutik lamun henteu melibatkan diri di bank moal bisa komo urang boga pabrik teu make duit bank moal bisa urang hayang gede ieu teh usaha teh tanpa make duit bank moal bisa cak omong sompral teh mah aya hiji dua doang anu bisa mah
Kitu kene tani, geus teu make duit bank hese ajeun kumaha ge. Tah ieu teh urang mah kajen teh teu milu lah, di perpabrikan teu milu lantaran make duit bank. Di perwarungan, pertokoan, pertanian dan lain sebagainya. Henteu aing mah ngajauhan. Di perpolitikan, teu aing mah perorganisasian ge lantaran henteu ngagugulukeun agama, teu aing mah. Salah nu bakal bahagia di akhirat. Dicoba ku Gusti Allah berbagai cobaan tapi nya sabar, alamat bahagia. Eta geus dibere nyawa ge ku Gusti Allah kitu takeun ngaji bae. Leupas ti ngaji mah tuh ka ditu deui bae. Sakumaha kebo kaluhana leupas. Ungkug-ungkugan bae geus. Teu jaho ieu kaluh dong kitu ngaranna. Ieu paresaha tanduran saha gubrus. Masya Allah, ai keur ngaji mah nya merenung we. Masya Allah. Aing ieu nu geus ieu. Aing ngendek gesan dah, geus datang we ka imah aya deui babaturanana. Kumaha ieu perkembanganana kumaha? Geus aya danaan ieu mah, geus aya. Kamari mah ngaji aing di tobat. Gede danana, tuh lumayan. Malah mah aya fasilitas di seutik naon anu. Siap. Gede hate leutikna mah jara teh bertolak belakang. Atletik da bae teh aing nyaho ieu teh kos kieu teh beres lantaran dah milu deui ka ditu. Tah ieu saeutik kita nu matak di akhirat saeutik bisa jelema nu bahagia lantaran teu milu kana fitnah. Engkeuyan dina fitnah bae bahaya. Cak anjeun ieu pawahan. Pawahan teh atuh cilaka. Kasaha cilaka teh? Liman basaral fitnah ka jelema nu milu-milu ngalaksanakeun iring-iringan di jero fitnah. Fitnah kapitalis, fitnah kitu. Geus macam-macam berbagai fitnah. Nu kamari geus dicaritakeun tina berbagai pembunuhan dan lain sebagainya. Urang bakal aya di dinya di jero fitnah eta wasafia jeung nu ngalaksanakeun di jero fitnah. Wan! Kangjeng Nabi rusak cilaka. Eta lamun geus dicaritakeun kitu ku Kangjeng Nabi geus jelas jasa Kangjeng Nabi. Ngajauhan kita salamet bahagia. Milu jeung kita cilaka. Tinggal urang bae balik ka imah ngahenen. Bari ngarokok. Ieu kan nu calonna dulu. Aja lumayan bebereana dia. Aya teu gerak kumaha. Sederhana we datang ka kiai ya. Waalaikumsalam. Ayeuna nih musyawarah kiai jeung telepon. Ayeuna dulur gula di calon itu kula depan ka babawa santeuna doana we ka kiai. Doakeun ka kiai mun bisa mah kiai ngariung ka ditu mungkinnya. Kukula dijemput lah kiai. Tah goblok teh jelema anu sok ngundang kiai ngariung di bidang kos kitu tah eta nu goblok mah eta tah. Kiai na daekeun atuh goblok atuh kiai na. Biasa kiai nu pinter mah teu. Datang we ka dieu ngariung atuh ngadoakeun lagi ngadoakeun salamet bae nya mah teu maksud ngadoakeun. Mudah-mudahan di partai nanya menang di tayungan ku Gusti Allah. Aya kajembaran dina partai. Amin. Sebelon tak kiai nu kos kitu tah. Aing gitu mudah-mudahan urang disalametkeun ku Gusti Allah. Salamet dunia jeung akhirat. Andai kata atuh ieu pencalon bakal pisalametkeun atuh menang ke kira-kira teu pisalametkeun eleh ke. Cak calon sial bener. Aing geus asa bara 10 juta ieu. Aduh kitu awet tablet tak kiai. Ngan ega gede nama Gusti Allah mending dielehkeun we lantaran zaman fitnah. Pan eta dulu tolol si kiai-kiai di ondang ka dieu goblok atuh. Ulah kiai kos kitu atuh. Kiai anu hayu-hayuan kitu tah. Kita kiai namanya sing pinter orang mau jadi kiai gak doakeun ada gitu. Jadi ondang ka ditu gitu teh naon ka pabrik. Kiai di ondang ka pabrik tentang ngadoakeun. Ulah ngadoakeun sincek. Mengadoakeun sincek doraka. Urang ngadoakeun urang mudah-mudahan urang kabehan salamet amin. Mudah-mudahan atuh karyawan nu Islam salametkeun amin. Nu teu Islam modar amin. Yang bos-bosna. Nya mah mulai daekeun nya aja emang ka pabrik hayang diondang deui. Hayang supaya diondang deui kumaha nya ngeunahkeun pannyana. Diondang ku camat na diangkat-angkat pun mudah-mudahan camat ditangtaiman ku Gusti Allah padahal korupsi. Tapi hayo bae ban kos kitu. Mudah-mudahan, mudahan, baca mat diberi kejembaran, yang mudah-mudahan diberi balalager, mudah-mudahan hoyong, mudah-mudahan. Nya nu mah mulai daekeun nya aja emang ka pabrik hayang diondang deui. Hayang supaya diondang deui kumaha nya ngeunahkeun pannyana. Diondang ku camat na diangkat-angkat pun mudah-mudahan camat ditangtaiman ku Gusti Allah padahal korupsi. Tapi hayo bae ban kos kitu. Mudah-mudahan baccamat diberi kejembaran yang mudah-mudahan diberi balalager, mudah-mudahan hoyong.
ente kieu mudah-mudahan camat urang lantaran korupsi sekuk galedeg. Aduh, Masya Allah. Tahiyalah sekali deui saur Kangjeng Nabi catat di jero hati. Tanamkan baik-baik di lubuk hati supaya berkembang setelah ditanam. Bahwa sanyana kebahagiaan jelema nu bahagia, jelema nu ngajauhan fitnah. Jelema nu bahagia nu ngajauhan fitnah, jelema nu bahagia, jelema nu dicoba sabar. Jelema anu cilaka, jelema nu abrut-abrutan milu di jero fitnah. Mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun ku Gusti Allah, dijauhkeun tina berbagai fitnah sehingga urang ku Gusti Allah dibere kajembaran, tur dibere salamet di dunia wal akhirah. Wallahu a'lam.